أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا sekekerni pirang-pirang balu. Falau qatalahu dina kitab aslina, falau qatalahu dina cetakan anyar ma falau kutila samba. Mun kitab namelina asli kes falau qatalahu, mengeridit kalau kutila. Perbedaan saya. Kalau kutila maka lamun dan badani asai dimusakolin kalawan kang abot awasikolin wadadina dawa kang abot kang landep kabun dukotin kaya mimis wasautin lan cemeti bila wasahmin lan jamparin bila nasuin kalawan ora ruruh itwalah adin lan ora lalandep wasamin wabun lukatin adzawa jamparing lan mimis ajarah watawa natu wadiyah si wongu ingu suaid atawa natu anu ingu suaid opa naslun nuruhit wa asara lana pagiti hingga langsada paudusa mi ambani jamparing pimuri dalam lewatnya suet wa ma tabihi malan mati ya suet bihima kalawan karone jari lan taksir awin hana kabi upulatin atawa narima kecekek ya suet upulatin kalawan jaring atau racik kau asobah usamun atau ngenani wing saya apa jambaring bahwa kau amagatuni bayo saya biarubin kalawan tanah kang dukur terpijak balin atau puncak gunung rumah sokotomi nugari-gari logolah sed minuh seking tor atau minuh seking jabal rumah maka haram ya suaid rumah maka haram ya suaid. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, orang bacakan Fatihah kanggo Kiai Haji Dudung Banjarnya di payun raina pupus nyusul ayana lancik na can matang puluh kakak na kuari maut atau nama kakak na hila haju karak adina iwan tak adina hila karak kakak na ya. Tapi sekarang Allah terserap umurnya hampir
80 leuwih. Haju lanjeukna deui di rumah sakit teh. Jadi naon kitu ngaranna? Padeukeut. Tah bacakeun Fatihah khusus kanggo ajengan Dudung Banjar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Oke, keluarga besar toko Mas Sabran Haji Husein. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Informasi tentang para donas banjir Bogor. Alhamdulillah kepedulian orang minggu kamari mudah-mudahan aya mangfaatna. Tur mudah-mudahan diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi daf'ul bala jang urang kabeh. Kusebab urang sedekah, kusebab urang peduli, Allah henteu nurunkeun azab ka urang. Sok sieun ngarembet. Bam dedengian temimiti Bogor belah ditu belah dia nonton ayo prak kasore na Bogor belah dia ju ka Bandung urang Bandung nempo urang Bogor kabanjiran kabanjir isuk na Bandung terus Surabaya tanuntak urang muntayang kanu boga na neuleum mobil teh hargaan geuningan sakumaha mau mobilan sing arab imah gitu kenehna ngabangun puluhan tahun meureun ratus tahun DPR teh meureun hayang boga mobil mewah teh korupsi penyanyi neangan duit jang meuli mobil mewah teh nya nonggeng nya nangkarak. Macem-macem. Ya Allah, dagang aya nu ngurangan timbangan ngaleuwihan. Segala nyokot kreditan duit bank, hayang babanda, hayang boga. Alhamdulillah, upaya-upaya manusia secara zahir hasil jadilah motor, jadilah mobil, jadilah imah mewah megah. Cakallah yang nyawasya etetea kos gitu tea hina deleken ya kuaige deleken ya kuaige ayo siap buah mobil sing harapung keluarga imah gitu keneh nubogana jejeritan jeng siana kuaige siya bohongan siya lain isi ikbar jejeritan siya ayo ngara rambah masya Allah yang nyawahina na dunia tah. Ketika Allah nembongkeun kamahagagahan Allah lain usia nu aing hayu arah ku kusia tah aku kusia tah ku aing dirusak nu aing teteh antak lamun urang ibadah masih keneh ngaku-ngaku
ka diri urang, ka ibadah urang, eta mah ibadah teka nungkas kitu. Ibadah nu geus zuhur mah ulah ngaku-ngaku tuh awak do Allah, ibadah do Allah lah, rek ibadah rek henteu kumaha Allah bae. Atuh sia seuri sorangan ngarasa meureun lain kitu asana mah. Ya Allah, ya Rabbi, ulah di aku. Mun masih kene urang ngaku. Berangkat ke Cilongok ngaji di akun urang mun engke di sidang di hareupeun Allah ai tanaga nu saha. Make di aku kusnya ai hirup sia nu saha. Nu Allah ai tanaga nu Gusti pan sia osok ngomong la haula wala quwata. Teu aya daya kekuatan kecuali Allah. Kunaon di aku atuh? Nah, hijab antara urang jeung Allah ngaku-ngaku nu urang. Geus ulah di aku kabeh nu Allah. Mentak lamun urang geus bisa kabeh nu Allah hampang hirup kaluar ti majlis ndal sabae cokot. Jeung Allah ieu. Harampang piributeun teh harampang. Nasaubna ararata. Kabeh nu Allah hatung geus. Atuh ka buah-buah kiai di orang kunyana. Geus kabeh. Aya batasan-batasan batasadana syariat. Mendek jelema lamun nasaub bae tanpa syariat eta ngaranna tasawuf mikung. Syariat bentu nasawuf eta ge syariat bloon. Hei kaya dalem geus jaraho kabeh ge ieu bae dibloonkeun bae geus urang sebab naon syariat bentu nasawuf atuh mikiran zahir bae nasawuf bae teu nyareat anu mikiran teh kumaha Allah bae. Lepas ih atuh kaluar ti majlis ndal saha bae belah ditu aya tukang baso jeung mangkok-mangkokna dicokot janu Allah ieu atuh kabeh eta kan ngaranna teu make syariat geus kitu geus deuk salat ge lah aja sararang heuh ceuk kana wala zikrullahi akbar asal eling bae geus ka Allah kana saup mikung teu teu geus kitu lumantak syariat zohirna tasawuf batinna bakal ngeunaheun timbul hakikatna. Nah ieu kitu ti sisip ti gigir ngadenge bencana teh mantak urang mun tayang ka Allah ulah sampaikeun ka datang ka urang. Adapun hajuku Allah disampaikan metamatunu Allah iya dengan orang mengadu'a sebab orang hamba kucara tolak bala istighfar. Istighfar barari bisa kabeh geh kita pake modal tuh ya sodako dah salgis datang ke sodako merengket. Istighfar wa antu tolak ziarah ka kuburan madara raek gitu. Tapi coba ziarah ka adi, ziarah ka kakak, ziarah ka uwa anu bereun. Uwa urang karunya teu susah. Urang zarahan ka ditu yu. Urang manjangkeun rahmi yu urang ka ditu. Urang subeuseuh dapuran tah urang sumbang dapurna. Embung maning ziarah ka kuburan we jakeun nu menta ka kuburan. Hampang zarah ka kuburan mah paling geh mere kolotrak kadeng atuh nu kolotrak itu mah mana gede ilmu ge anu teu loko kolotrakan mata eta nu gede anu kokolotrakan malah leutik duit kencring rame lantaran nilaina leutik itu anu nilaina gede waktu ngegepok ti loka deung kos wajib pengen di kantong na ti loka deung geuh nanaonan. Ya Allah ya Rabb. Sarua. Ilmu geuh beuki gede.
bagi tungkul sakuma pare bener tungkul eueusian gacung pare eta kitu keneh jelema. Nah ieu urang kamari meunang 72 juta alhamdulillah dibagikeun ka Bogor melalui adikula nu aya di Cilejet Haji Iim. Pakaianna 2 truk. Alhamdulillah tadi peting Bogor belah ditu dibawa di 2 truk. Berikut jeung aya tersisa anu lain tersisa anu nuturkeun sodako-sodako dibawa ka ditu 20 juta. Ternyata horenganan masih sangat membutuhkan. Bayangkan ku urang kuari teboga ima, boro-boro pakaian ima gitu, dek dahar hese. Nu dibutuhkan naon sakula di itu, nu dibutuhkan mamun bisa mah beas haju pasak dagingan beseti. Tari masak berarti kan. Tari masak kan sebab naon dibere beas atupan butuh suluh. Butuh minyak jeung sajabakna. Tah eta kesulitan-kesulitan, tetapi pas ka dieuna mah geus ada garing-garing. Alhamdulillah nyana ngomentar nu dibutuhkeun ku ari beas. Maka untuk minggu kedua ieu dipersilahkan ka santri donatur deui untuk menunggu selanjutnya kiriman-kiriman beas. Nah, yang tadi oper tadi terus sangat membutuhkan. Terus didata kiai-kiai aya sabaraha. Jadi engke melalui kiai-kiai di ditu horenganan puluhan. Ya, puluhan kiai pondok-pondok pasantren komo jeung ustad nama. Loba bahkan meureun nu lain ustad ge haju ngaku ustad. Barang ada yang donatur masuk itu ke apa? Itu di ditu mah emang di dieu gitu. Di dieu mah gitu ta proposal ngabangun. Nah, pondasina dipoto pondasi batu. Emang teu nyaweun kitu atuh kan kerja sama jeung DPR na bloon kan DPR na. Baheula teu mah kuari mah leuwih parah. Aduh ya Allah ya Rabb. Eta keur carita kerusakan tetep nu jujur mah jujur bae, nu teu banteu bae. Urang belajar jujur di hareupeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Persilakan untuk donatur deui. Poe ieu jang menambah-nambah. Naon kitu ngaranna cocoba ti Allah. Kitu keneh beas ditunggu kirimanana berikut baju nu layak pake. Bajuna jeung kulagen nu layak pake. Disurtil ku santri aya anu sletingna geus teu jalan. Celana seletingna teu jalan deuk nyalanaan naon atuh. Seletingna teu jalan atuh gubal gabel. Aya deui androk heuweuh kancingan. Ya ieu mah deureus ye resep urang. Aduh kancingan nya dihareup di kancingna. Ieu mah meureun siap pake nu geus kieu mah meureun ya. Saya kercerita kitu nanu layak pake tapi eta kitu nyalahkeun meureun teu boga ku hayang-hayang. Eueuh bikeuneun iwal ti eta eueuh masalah di aromean heula. Nah, ieu jeung minggu selanjutna anu bener-bener urgen. Suangat aya nu masih keneh can ka jamaah. Donasi lantaran teu bisa nyampe tadi. Nah, anu keur penting mah langsung urang dituna. Langsung urang dituna nu bakal na
naon gitu ngabagikeun ka langsung jadi teu di posko-posko ka sasaran-sasaranana. Masya Allah. Maya urang niatan lidafil bala supaya ieu ulah terus-terusan ulah datang ka daerah-daerah anu ku Gusti Allah encan dikenaan musibah belah dieuna belah dituna siksa supaya ulah terjadi deui urang peduli walaupun saperak dua perak pun secuil jang lidaf ini bala itu para jamaah begitu datang dia dibagikan ayah informasi rek ngabagikan duit waduh bunga nana sebab atuh bisa dibayar warikan ngarumpul kene engke geus aya instruksi ti pemerintah geus stabil dipersilahkan kembali deui ka tempat masing-masing ka mana balik anu aya kene imah sapotong mah kanyawa nu eueuh imah geus eueuh surat tanahna eueuh geus tinggal di meteran we kurang atuh dijieun surat anyar. Iya kan, masya Allah luar biasa. Sanajan geus dipersilakan balik deui, atuh kamana balik? Na imah eueuh geus teu kajahoan lahana belah mana? Seperti etalah aturan Allah Subhanahu wa taala. Hina dunia teh hina, mobil hina. Tuh ya pakaian teh hina, jabatan teh hina. Lamun urang ngagung-ngagung dunia, etalah anu bakal nyilakakeun urang. Allah ditembongkeun jang supaya bahwa ieu dunia teh hina tah eueuhna naonan dinu bogana di mata Allah. Anu ditilai ku Allah adalah tauhidna. Nauhidkeun ka Allah asal ti Allah diurus ku Allah balik ka Allah eta teh lain bicara tapi keyakinan lamun geus asal ti Allah diurus ku Allah balik ka Allah enteng hirup asalna urang ti Allah eueuh aya nu ngaayakeuna Allah geus aya di hirupan nu mere hirup nagi Allah salila hirup sehat memer sehat Allah digeringkeun ku Gusti Allah nu mere gering nagi Gusti Allah kadang teu puguh teu karuh gering tanpa sabab haju cageurna ge kitu ke inget ka dongeng Abah jelema sugih ringgus ka Jakarta geus ka Singapura bebeakan dilayat kan ku Abah naon ya geus pasar we sakena teh mah geus lain obatan cek ka bae sing gede hate coba bae ka puskesmas lah geus sapira puskesmas obatna gering eta kene nyeri cili eta nyeri irung eta ngerek puskesmas banyak kos kita tuh batuk eta asma eta geus aku lagi ke Jakarta geus ke Singapura segala geus beak ieu geus cakaban nyareat mah ulah kitu janu nyageurkeun mah Allah lain obat lain dokter tekadkeun nu nyageurkeun mah Allah sahadu jaho obat puskesmas ge atuh janu nyageurkeun mah Allah lain cenah ke geus ka Jakarta geus ka Singapura iya tuh aya Allah can nyageurkeun mah sanajan ka Jerman ka mana ge nya sih atuh coba we ka puskesmas urang ulah teu nyareat teuing Abah balik nurut nya na ka puskesmas dina hatena mah lah sapira puskesmas obat nyeri huntu eta ceuli eta salesma eta asma eta obat jantung eta bae puskesmas bantu geus sih sakit saaya-aya tuh darurat. Itu jarang ya beli
kapus kesmas tangis lah asap eh. Kayak mariksakeun ya obatnya pasti eta keneh kan. Yes, bawa diinum nya. Kunaon? Menang sajam dua jam cih. Cenah ieu jeung berada nginah ini. Cih bener oge ieu jeung rada terus isuk dan nginum deui, nginum deui. Apa sakaligus bae paing ieu obat diinum. Cak dia nama permen meureun. Atau overdosis tapi eta barang geus aya urang saminggu mah. Masya Allah, bener kiai, cakiana bener kiai. Mentak orang ulah osok ngabaikan ngecilkan ke urusan-urusan nucek hati orang letik ulah. Berobat kita kadang-kadang kau segitu, orang mau hebat mereka anu-kanu kan nyagerkan makan Allah. Ayah anu orang mana kita gesti cager-cager, komo mana gesti cager. Jadi datang itu tu sekarang orang Abu ya di Cidahu datang katanya assalamualaikum. Kuda ni, waduh, dia dah boleh. Terus berobat, nes, wow, sekadar kadar bebeakan. Mana ya umum ini macam mana orang tanggal bujang kaget lah, kau mau kos gitu atau sekarang? Sambil orang bujang kaget, nes obat tu paten, mawan nes, cokotin bujang. Iya teh rendemkan karena cai inum balik bu ya anak langsung menjadi dilaksanakan di inum berat cii jadi nang ini awak coba saya tenang kan dia ujang kaget tu loba apa kemana dia wow tu langsung di inum dia cari kupu jang kaget doang tak etak kan ya Allah cak yang ngomong kia munti kamari memerangi tu kudu jualan tu kudu gitu. Siapa ngomong kos gitu? Eta teh Allah dari meyakin harta heula buku. Kusebab hartana teu bagus. Tak eta rahasia-rahasia ya Allah. Aya nu geus kadieu-kadieu migrain. Geus teu nganggap obat-obat warung teu nganggap. Geus ka dokter geus diurut ka mana. Aya beta babaturan saya kunaon ieu? Aduh, saya kana hulu. Sopan tak bahasa hulu tu sopan. Nyeri hulu. Terus ayahan coba di belah kaler. Atu ulu tahu mana? Kenapa nyeri ulu? Jangan nak aduh jeng beeng. Aduh. Tadi nampak nggak dar cap ejo sih mah. Haan, kurang ha. Hulu ulu, ejo ejo. Kita kos gitu tak? Ajo, ya kau pak, guys, kamu mana ingus? Ngurut, seberapa bulan ya penyakit teh, guys? Ke dokter ke sana. Hi, ku prokol guys, dah, kira prokol. Hi, ini coba gak ku prokol, deh, prokol di obat warung macamnya nanti. Kulah sok nganggap kos gitu, coba helanan, coba punya. Ajurep besare. Udang sarang teplong, ya Allah, ya Rabbi cik. Kungenahin dia. Ji, prokol orang kan entah. Eta obat prokol lah kadang ingin ku pabrik prokol be. Atau aing pajar promosi ya. Kau cari tak obat-obatan dia. Ya. Tentu aing disumbang be ku perate prokol. Siapa boleh baik. Dasar nahayang siapa. Ah, eta ulah sok ngabaikeun ka obat-obat leutik, obat-obat warung. Ingat kula ieu mah alal hak, lain dongeng fiktif. Bener adi kula mah, kula mah santren ka Banjar, pan macul di Banjar teh. Macul haju ieu ka pacul. Meureun wiridanna poho ari teh. Teurak. Waduh, bacocor sekurang di rumah. Geti atau didi tu biasa diobata segala sesuatu. Lah, saya kira kena pacul kan, seetik cowok pacul. Tapi ternyata merenanan besi makan kalain deh. Nah, kebelah dia naruh sangat gedean di pondok data bengkak. Menang merenan bangsa saminggu nyeri bengkak.
baliklah. Balik ka dieu, balik bebeja ka abah ka ibu kitu. Oh, ka dokter bae cenah, ka dokter ka Tangerang. Dokter geus sabuka larupa teh cageur. Dokter deui. Teh cageur deui, geus kompres geus sokal. Pindah dokter ngagedean. Ye. Yeah. Ba, daerah aya kana dokter Kamal, ka dokter Kamal ahli kulit teh coba. Ini mah harus dipotong gitu. Sial, aing deuk berobat dipotong. Sakate teh geus leutik ka ateh. Waduh, mangkaning pemuda keneh. Besi ka hayang ka awewe kenyanan leuleu kurang hiji aya di embung. Oh, siapa sok ka mana bae pikiran teh. Aduh, aing kudu dipotong jempol, masyaallah. Balik ka ieu teh harita keneh bae mah dipotongna ku dokter. Dokter Kamal. Henteu lah. Balik ka dieu terus ditanya deui ku abah jeung ku ibu kudu dipotong cenah Bu nanaonan sok nyinyeun teu bisa motong eta dokter ibu eta geus ada ku ibu dirawatannya geus geus pokona mah marud koneng ku ibu almarhumah masyaallah. Koneng terus di bawangan saya tiku asal. Atuh iba dik digoreng meureunan. Diuyahan, diaduk-aduk, kolot baheula eta. Eun make daun jauh. Di dinana tatakanana teh daun jauh kulutuk ulah dipiring, sarat meureun. Guys, mana nu nyeri di heula di non di bubuy. Di bubuynya sia bubuy. Di hau tuh datang ka asak. Asak ulah di dia di dapur gedeng geus teu daya teu upaya. Mana nu nyerina eta? Guys. Bu panas kene ulah loba omong. Ibu dokter sia cek kana teh bari lalagaan ku dokter itu geus teu bisa ku ibu bae kana langsung ditalian ku nyana geus es es kumaha teu nyut-nyutan geus loba omong ya. Oh, bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khabaith lalagaan ibu. Sok lalagaan mah dipukul lah mah gitu. Yes, jadi tepak ku jeung yes. Masyaallah alal haq. Udang subuh. Eueuh nyeri barang dibuka coplok teh nyeri. Nu nyerina teh coplok sorangan, betus coplok bae. Ya Allah ya Rabbi Maha Kawasa Allah. Mendak dipraktekeun ku kula ta eta teh aya jelema mun nyeri indeuk dipotong ulah. Nurutan ibu kula ge. Ayo gua makan koneng. Nah, ti koneng uyahan. Terusan eta naon karangan bawangan. Aduh doana Allahumma inni a'udzubika minal khubuth. Geus sabaraha urang ya alal hak geus sabaraha urang nu endek dipotong panyakitna hampir serupa kos kitu lah cala lagi. Aya nu menta ka Haji Pendi. Sarua praktek nama kos kitu. Paeh. Lain ngagede-gede pae hampir jeung nyanana ya Allah ta ibu boga tarekah ti kolot seperti eta jadi ulah ngabaikeun urang ka dokter ya boleh ka dokter kan geus teu bisa can nyageurkeun mah Allah tadi kan. Nah, inget aja jelema bisul di dieu yeuh baheula bisul gede geus dibirit. Salat ge pan baheula mah sok lobakan nu haju ambay-ambayan teh kitu tah. Baheula mah jeung loba eta penyakit bisulnya. Heuh merata eta bisul. Baheula mah jeung koreng penyakit anu merata di masyarakat, koreng jeung bisul. Ya Allah, tilu jeung cule. Maksudna eta baheula mah kunaon mah eta? Penyakitnya benar-benar kabehan garanya. Jeh, asal isuk-isuk bae atuh nerepakan eta
laler. Itu eta cokot pe naspro dikitukeun pa naspro doang baheula mah tuh. Obatna teh naspro bae nanaon batuk naspro. Korek naspro. Naspro korek aya kana teh uta naspro. Dikitukeun asa disuki-suki diperlukeun naspro. Weh, nahi. Eta ieu dieu gede. Bisul bungkul tuh gede. Geus ka dokter geus ka mana teh cager teh ka Abah. Oh, kalau saya, iya dah, kos jauh betul, gampang je kabat. Lain gampang je, ingat ke dokter-dokter cerita. Atu dokter manusia mau malu bisa. Aju, abah katangkal awi kadi jatah. Ayah hejo-hejo teh dihanda pentangkal awi teh tah. So kanu kos lukut teh, tapi ayah daunan gitu tah. Coba cokot lu, baru jalobain tukang ini. Digesek-gesek ku abah, sot, tonggeng. Waploh kadi. Nah, siap balik kan itu ulah kena coplok. Dikitukeun mah teh hees bareng di imah. Masyaallah, eta barang hudang plong bae. Eueuh nyerina dicabut ka lalua. Ka lalua goreng nya nyaho kula teh tangkal eta nu di handapeun tangkal awi teh teh anu naon ngaranna baheula mah nyaho eta. Eta paranti bisul. Masyaallah. Lamun ku pandan tiis bisul di pandanan tiis ngan tecoplok tiis doang tiis lamun ku korong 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 tanya naju eweh kakarak dek bisul di korongan eweh nyana gregetin menung ke korong ayah tareka baheula takut gitu tapi lamun dek kakarak dek bisul di korongan coba ke sia-sia kuaing di korongan sia eta cager cager eta tarik ka kolot asal meme kal mentis melentis eta embungin dia saya teka korong tuh ya Allah ya Rabbi itu kudu nyaho eta tarik ka baheula tuh mandak ka kolot teh beunu sama bebeja geus gede emang ngana kekarak bebeja korongan ge mal jadi eta kolot baheula eta asal di korongan asal ndek jadi. Tapi kumaha korongna meureunnya? Atuh korong si eta mah pagon. Lalu menjadi penyakit deui bae. Penyakit korong si eta mah tuh. Geus bagus teh nya mah tuh ka korong-korong jadi penyakit. Tah. Ieu mah balikan deui. Urang masih keneh ngayakeun sumbangan jang. Musibah banjir berikutnya nu sangat dibutuhkan adalah beas pakaian gesami nu layak pake masih ditunggu untuk saminggu yehiji pasar ngelanjutkan tentang praktek mencit kemari soal mencit hewan teh aya anu makdur aleh aya anu geur makdur aleh makdur aleh teh artina anu bisa lindeuk hewan bisa ditaklukkeun ku urang kayaning domba kampung munding kampung sapi kampung lain embe leuweung munding leuweung sapi leuweung jeung hewan-hewan leuweung lain nu biasa ngaranna makdur aleh aya anu geur makdur aleh leuweung satok kesit disebutna eta kapan cara mencitna hiji mun makdur aleh mah kudu dipegatkeun hukum jeung mari nah sunah jeung wadajae urat anu belah luhur lamun gue makdur aleh teu bisa dipencit beuheungna lantaran leuweung kesit
atawa munding kampung cuman ngusur ka sumur eta mah fi ayyi maudhi'in kana naona bae nu bisa ku urang dipenci diraheuta tah kakarak datang gadinya kuari mencit nama kenaon nah iya dia diceritakan di dia mencit tak ulah salah make alat na alat paranti mencit na besi salah komo di akhir zaman ayun iya dia diceritakan ayun penting ya mah ya hilul ibuhu maqdurin alih wajarhu gairihi halal mencit hewan anu bisa dipencit dengan cara motongkeun megatkeun hulkum jeung marina tawa hewan goer makdur alih ku cara jarh ditatuan nu bisa bae ngusruk buntutna nu bisa ngusruk ka sumur sukuna nu ngacung nu bisa dipencit eta bae ieu masalahna ieu cara parabot mencitna make naon bi kulli muhaddadin yajrah ku setiap anu seukeut anu bisa megatkeun kana urat anu dimaksud ku syarat lamun urang mencit hayam make alat alat anu seukeut anu bisa megatkeun kana hulkum jeung marina urang mencit domba alat anu seukeut anu bisa ngageresalkeun sakaligus munding sapi kitu kene onta kitu kene contona kahadidin kawas peso golok meunang nyieun tina besi besi ku urang dijieun peso dijieun golok berangkat urang ka seat seat sok nyanya hawanan sia kolot-kolot teu nyawa lembur seat masyaallah tampil lingkung sia seat tuh ayo sia ngomong deui sia ye lamun cisoka cisoka cilongok ta cilongok citi ye orang macam terlembur sehat, teh makai ci, padahal mah sehat. Jube babari ci sehat, sehat teh terlembur sehat. Nah, tawa beladi tu, kan? Non gitu ngarana, non gitu ngarana pasar Ciomas teh. Pada rincang, etah nyinan golok, hayang anu hebat. Pangodokan. Ih, siapa di pangodokan eta tukang nyeunan golok peso teh. Baheula mah urang mun liwat kana tangteng trong geus leutik mah eta sikeur naon nyeun golok. Ih, jaheut eta di pangodokan. Di pangodokan mah atuh geus teu kudu tangteng tong tangteng geus jarago nya mah beusi dikitkeun set. Ih, mun aya beusi bawa ka pangodokan, jeun golok, set dipaut doang. Masya Allah. Aduh kumaha atuh teh kumaha. Jadi golok ka teu. Eta baheula Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Kaistimewaan kamonesan Kangjeng Nabi Daud alaihi salam dibere ku Gusti Allah mukjizatna besi besi berbagai logam tunduk di leungeun manehanna. Besi naon bae? Dijieun baju besi ku badan. Besi teh dijadikeun baju. Kurang eta ku sebab bisa deuk ku bae bae dimodelkeunana teh di leungeun Kangjeung Nabi Daud teh besi leuleus. Logam-logam naon bae? Emas diemple-emple, perak diemple-emple. Besi-besi berbagai logam.
ku Kanjeng Nabi Daud dileungeun Kanjeng Nabi Daud malah nanaonan deuk diipiskeun ka dijeun baju. Maka nyeunan baju perang, baju kre, baju perang. Yeuh cetok perang, cetok perang. Cetok perang. Asana lain cetok beureun nya. Ngaranana teu mencetok mah budak angon pan. Paranti perang naon coba ngaranana? Helm. Siapa heran helm? Bodoh datang ke kolot. Paranti perang, coba cetok paranti ngangon helm, paranti motor. Yes, ya ada tak kula masuk ingat ke jelema. Anum khotib mata teh anon kada bayaran. Khotib bayaran barang hudang jam 11:30 geguruan bae naik motor, urut make helm kan. Datang pas kadinya azan, pohonnya na helm tadi buka langsung ka mimbar. Masyaallah, tu jelema seserian kabeh. Pas ingat-ingatnya anak maca khutbah, alhamdulillah. Helm teh dibuka. Eta khotib bayaran teh geus kitu. Nah, iya lamun cetok budak angon. Helm motor, lamun ieu teh naon? Tudung wajah. Nah, disebut datea naon ieu? Paranti perang. Paranti perang. Tah ieu kan tah. Nah. Eta dijunan ku Kangjeng Nabi Daud. Nya nama iya naon gara-gara nurut besit nurut. Mentak urang melet teh, melet make eta doana Allahumma layyin qalbasarwiti kama layyan talhadid li Daud alaihi salam. Gusti muga ngaleuleuskeun ka hate sarwiti sakumaha leuleus da beusi dileungeun Kangjeng Nabi Daud. Lah tu besi nu sakitu teh astaga dikitu-kitu jadi tih jadi leuleus atuh hate wa komo bae atuh langsung penting muncilak we sarwiti pepe pepe hahaha kena berarti ye. Aduh masyaallah geus kikian bae tuh aya nu teu kitu tetep bareng dibaca tetep bae nu muncilakna nu maca kieu asana eta teh nu asli lah mah lain kol basarwiti kama layan talhadid lidah udhani salah makanya sampe lilis di Kanjeng Nabi. Nah kuari besi di jen pesok besi di jen golok kena seket muhadad abis sekaligus ayam segar harapkan set pesok mentak diukur heula ka buuk ka dieu set mun urang geus ngasah ukur ka dieu set kitu kolot baheula nah asal geus asah aya kulit ka dieu set dikitu geuneula set kada buuk krek asal geus teurak kana buuk atuh geus mun aya nyana mah geus coba leungeun set mun ka kotok ka nyana heula kitu geun set gitu kene domba. Hak. Bismillah, Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Nu seket. Ya. Alat paranti mencitna model besi anu dijadikeun dibentukkeun peso golok nu seket. Nu hasin tambaga ge meunang zahabin emas. Dijieun peso golok meunang. Urang mah di dieu mun nyaritakeun emas dijieun peso, emas dijieun golok. Asana meureun muring kak bulu, tapi coba di Brunei. Di Brunei kan penghasil emas anu luar biasa jelemana kan saeutik. Ngan sekian puluh ribu penghasil emas anu luar biasa, matak Raja Bulkiah Brunei Darussalam. Ah, sagala rupa emas. Tempat tidurna tina emas. Lawang nage etana emas, tetanjak nage emas serba emas kabeh, asbak nage emas. Ieu tempat micen tah, tempat micen. Ah, naon kadang-kadang klosetna emas. Lamun Haji Pendi datang ka ditu atuh, geus. Saya mau
ke WC dulu, iya. Kunci kunyana. Atau nggak ditek-trekan. Lain ngising. Kabel, peso, garpu, garpuna, sendok de piring kina emas. Haram nggak dimakir cerita kemewahan dunia. Nyana kan buka kapal khusus, kamar khusus kapal di kapal nak emas, emas, emas. Tuh, nyana geus ngerasa bangga, bangga, panghebat. Ya, dibanding kejengis no desa mana naonan nyana. Di urang malain pakai jelema Mas Tono, Mas Darto. Jadi mas, mas orang dia pakai jelema dia tu mana tadi Brunei mas, dia orang aja lemah pakai emas. Aduh Mas Kirdun, ya emas. Tak misalnya emas dipakai di jin peso, seket pakai mencit menang perak gitu ke, kayu. Aya kayu anu teuas. Model kayu nu sok dipake jalan kereta api eta mah kahujanan kaanginan teh kapan teu naon teu naon. Sabala puluh tahun, ratus tahun, ribu tahun. Eta kayu nu sok dipake itu di rel kereta api. Bau, teh mah kahujanan kaanginan kukumaha geus. Eta kan hebat. Nah, ayah deui kayu teh model di kayu di Kalimantan aya hiji kayu mun dipaku ge ngagenyai. Dipaku ge teh paku nu mile ngagenyai eta mah. Masyaallah. Pokos tangkal kalapa di urang baheula. Eta tangkal kalapa kolot teh anu hideung, itu diantep. Canggeusna diantep dicai teh diangkat ge masih kene diantep kene kolot baheula makan gitu. Nah, kuari ngabangun, ban baheula mah ngabangun teh ngumpulkeun kayu, lah sabar taun, baheula mah kan kitu. Nah, eta kayu-kayu kalapa nu asli hideung dirimbas, rimbasna ge rimbasna ngagenyai-genyai mun dirimbas. Eta kayu kalapa, masyaallah. Tah aya kayu bisa pake mejit kaya ning kayu kalapa baheula atawa kayu kipaku baheula. Rasa genyai tak etak bisa pakai mencit kayu kosobin awi ini sementara kurang di gitu kan trak sing ada tak asal geus dikitukeun tanyin hinis ngin hinis biasana awi deung trak laikeun ka dinya geus ulah make golok ka ditu na kurang dikitukeun set angkat kan tak eta seukeut. Besi terpercaya kadie ini sena kadie lengan siana. Mau mencit manuk mah mencit manuk mah gus ulah makai peso ulah makai golok makai hinis mencit manuk mah. Cara nyin hinis na cara nyin hinis ulah kia ye ye awi dikitukan set aja dikitukan langsung ulah masuk ke nah, pantek set kelaikan ende dikitukan. Potong ke atas. Ih, atuh aya make cara naon ge atuh. Teh, ye. Kosobin hajarin batu. Make batu diseukeutan ku urang. Batu biasa. Dibentukeun supaya seukeut. Teu masalah. Ja eta ge anu sok pake nyeukeutan eta batu keneh bae pan. Anu sok pake nyeukeutan golok teh. Batu pangasahan atau lain sok muter teh gerinda atau batu kene baheula mah kan kuari mah dibesikeun jadi teu nenang kita jadi gerinda baheula mah batu batu di seketan bisa pakai mencit halal ya. Kemudian sujat kaca seket halal itu masalah. Halal mencit hewan anu bisa ditaklukkan kurang cara alat nu pake mencit nate anu seket mun besi
geus dibentukeun peso golok anu seukeut kitu kene tambaga emas perak termasuk kayu awi batu kaca nu penting seukeut awal. Ila zafran wasinan cuali kuku urang mencit hewan make kuku haram manuk ya urang ya pencit ya kuku urang para ranjang geus diseukeutan deui dikitukeun we bismillahirrahmanirrahim haram tuh ngaku sorangan kan janan haram pesinan make huntu haram ya manuk dikitukan kurang set geger ah. Haram ke huntu atawa huntu anu coplok misalna ayah jelema huntu na sajengka ya misalna ye calinga ya sajengka nyana hahaha. Ajuku, mau ajuku manehanana atau coplok sorangan, kurang diseketan huntuna. Jeh, seket huntutnya seket. Di awak kurang menurut ilmu kedokteran, nu paling teas adalah huntut. Huntutnya pang teas-teas tanu ayah di awak kurang. Bahkan dibandingkan jeng benda-benda lain huntu mah teas. Coba bayangin, coba. Atuh huntulah muntut teas, dekumah gak dahar dagingnya. Dekumaha aja tulang ge eleh ku urang tulang. Tulang ge eleh dikremus ku urang. Eta berarti ku hebat tah huntu. Mantak daharna 40 gayeman. Abi alus. Ti urang mun dahar teh bismillah. 40. 40. Iba lain pan. Set. Dat, dat. Budak tuh gayam-gayam mana? Tae tanu ngarusak bagus gitu tak? Engke pankreasnya jadi rusak, khususnya jadi rusak. Dibere huntu, urang deh kena ngagayam. Nah, eta kena alus, bagus di kawat. 40. Teh, lah jangan lo bateng gayam 20 tuh. 20 gitu kabur, jadi ke 10. 10 gente sih mah dasarna teu rek gagayem. Ulah make huntu, ulah make kuku, ulah make huntu, wasairul izom jeung berbagai tulang. Misalnya urang guari boga gading gajah kan teas gading gajah. Diseukeutan geus pake mencit haram. Atawa tulang maung, kun teas tulang maung. Seketan kurang pakai masjid haram atau tulang gajah seketan kurang haram teu beunang huntu kuku tulang teman-teman teu meunang pake mencit masya Allah ulah ngementak teu meunang make kuku lantaran langsung kangjeng Nabi nyarita ma'ana rodam wa zikir Rasulullah alaih fakuluhu laisa sinna wa zupro naon bayanu bisa ngocorkan kana getih jeng disebut garan Allah silakan dahar ke kangjeng Nabi laisa sinna wa zupro selain huntu jeng kuku tebenang ku kangjeng Nabi diulah. Numantak huntu teu meunang lantaran huntu teh tulang sedengkeun tulang eta adalah kadaharan jin. Jin teh barang daharna tulang. Geus lamun kurang dipencit engke jin neuleukeun. Dipake mencit ge jin neuleukeun. Waduh, makanan urang geus dipergunakeun anu kos kitu. Jin eta jin nyana tersep. Mantak lamun urang boga gading gajah eta kan tulang. Gading gajah kemudian berbagai tulang-tulang eta kan kadaharan jin. Mun ku urang diurus pake kipa, diusapan, kebel-kebel aya jinan.
Eta kadaran jin. Tah, engke kurang dikitukeun ke ngarokok bae urang teh make kipas jin ke nempel kadinya set diome urang. Kebal-kebal urangnya jadi jin.